Di senja hari ini, sorot soca tertuju kepada halimun nu ngahalangan pandangan. Ngagusek mata dan tong poho bari ninjuh kopi jeung ngapape rasa GPU. Terus aku berkata, marhaban ya Ramadan. Kepastian itu mencunguk saat hilal sudah ketempo. Terus aku berkata lagi, wilujeng sumping bulan suci anu penuh rahmat. Sekarang bukan soal samen atau soal mantan bobogohan jeung tukang seblak lain, imah serius. Rubah sikap. Kangge budak SD anu osok paledek kolot, please hentikan, da imah lain calung. Mending kalian itu segera meuli buku Ramadan, terus ke paheula-heula minta tanda tangan. Ke barudak SMP anu osok mabal di rentalan PS, segari ngurut jarcok, please eureuna. Maraneh oge mending gara meuli buku Ramadan we, keun lah apal urang ge, maraneh mah sok naratangan sorangan. Kangge budak SMA anu osok ngajakan yayangna ngabuburit, please entong lah sing karunya atuh kan jomblo. Geus lah tong dibahas. Kalian oge mending gara meuli buku Ramadan, baelah asal meuli we, da apal moal dikumpulkeun maraneh mah. Kangge budak kuliahan mah gara nyiapin aja 2 dus mie sedap, rasa kari, jang sahur bukana. Mun masih rata sakuna promah we 2 gebet. Pokoknya sadayana hayu urang fokuskeun ngumpulkeun amal soleh-soleha. Semoga ibadah puasa kalian bulan ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Nyuhunkeun ada dihapunten tina sabudaya ning kalepatan abdi sareng kasakelowarga. Marhaban ya Ramadan.